Sajati nama hirup kudu rukun sauyunan, jeung dulur kudu akur, jeung batur sumawon. Silih asu, silih bela, dina jalan kahadean. Awak kan kurang sehat gitu. Tuang dengan tapi lah alhamdulillah saja bisa kena tuang. Urus tunyung mata budak kakak nyatu Udah lapar tuh pak. tuh doma raeng sia gerang paraban gerang ngarit sia papal sia kunaon atai maneh Tadi kertuang terus bapak dicarekan gerak dia dibahekeun. geus tong di dahar lah sanggup kieu mah teh nyokot teh emang kumaha kitu Nya kertuang udah lapar ke awak tegarna ya teh jeung kita ngarit geura ieu dibahekeun. geus ngarit mah ku aa we geus diuk ke ditu yang geus kahayamkeun mah dah diuk jadi nggak tuluykeun di dahar nggak ngarit mah ku aa nya sok ke dahar geus dahar sare-sare tong dedenge da si bapak mah ngadidik kitu ge da ngadidik bener sok ke dahar ai arit di mana urut kamari didinya Kalau di itu tadi teh tinggal tuh. sok ke dahar jam-jam lah Alhamdulillah Gusti sia teh geuning bela ka abdi. ikut keneh ngan arit teh cep senang ngasahnya ngarit teh nya sok jam-jam tuang tong di asup tingan wae si bapak mah da kitu nya sok jam-jam we nya Alhamdulillah ya Allah. Bisa kene tuang syukur. Istirahat. lumayan jukut merah dahar aja ya mana nu ngagalai ya mah alhamdulillah nih kan dejo nih kan goblok kata budak kakak molor di ngarit teh kakak molor budak kakak molor budak Pak, ampun Pak, ampun Pak, ampun. Ampun Pak,
Ampun. Bapak sia. Aya Ampun. naon? Sia. Ampun. Nah, naonan ai bapak tuh. Cicing seseruan Eta. maneh. Sok Naon sia? daripada ngebugan adik urang, ajen urang, Pak. Iya, Pak. Oh, nu sia. Aing Nu sia. Budak teh sia. Geus ini sakit tuh. Tunjung jadi kolot teh. Sia. Tuanana seruana sia. Tukuna naon? Aduh. Aduh. Jang. Pemilik kendang 7, Jang. Jang. Aduh. Enak, Pak. Eta pemilik kendang 7. Ya Pak, iya saya nah heula we Pak. Aduh. Pemilik kendang 7, Bapak. Ah, Jalan. naon, Cep? Ieu si Bapak kering parna. Tadi yuk. Kalak. Ya si Bapak. Kunaon atuh, Bapak? Hah? Si Bapak teh tuh kudu panyawat naon atuh. Kunaon, Pak? Bapak teh juga nama malam deui. Kunaon atuh aya Bapak teh? Meni tong sok ngariwangkeun. Bapak ada kanjimatan budak-budak Lah, Bapak. jimat-jimat naon atuh Bapak lah. Eta sawah nu dilegok. Sok bagi 2. Sing alaku bisi Bapak pondok umur. Ngomong gitu tuh, Pak. Sok singkiat, Bapak lain gitu lah nih. Bapak ieu nama malangnya deui. Malam tong sok ngariwangkeun atuh Bapak Sing alakur budak-budak Bapak mun Bapak entos teh aya. Kadenya eta sawan dana sing bagi rata kuduaan. Aduh. Pak, tinggal damang Bapak. Aduh. Si Bapak teh tuh kudu panyawat naon si Bapak tuh. Bapak teh bapak nyawati aja. Aduh. Romeun wis kronis. Sekali wangkeun atuh, Pak. Bapak tuh tinggal damang Pak. Eta ngagerohan mantri atuh mana talen kikituan wae sih teh. Nih. Bapak. Bapak. Pak. Bapak. Tinggal damang itu. Bapak. Kunaon tuh Pak? Pak. Kunaon? Bapak. Kunaon? Bapak. Pak? Eta gerohan mantri teh. Gerohan mantri. Bapak. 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 Eta gerohan mantri teh kikituan wae. Bapak. Bapak. Pak. Pak. Kelajang itu hayam pangampihkeun poho. Hayam. Heeh. Hayam. Bapak. Sagalana rubah. Pas ditinggalkeun kolot. Meureun ieu cukang lantaran. Dulur jadi batur. Batur jadi dulur. Panggadung ku masalah warisan. Lain picontohon kitu patut mah Bang Kawarah. Sok lanjutkeun lajoan pulungan nu alusna oke.
Dikantun ya Pak. Bangga orang mah jadi orang kampung. Pemandangan buat keendahan kieu. Pak, eta sawah naon jeung di duruk kitu? Eng kahuruan sawah. Aya wae kolot, aduh, rupa-rupa sawah make jeung diduruk. Eta deui si Jangoni nuju naon Jangoni? Iya, kalau ecer teu muih-muih wae aral di dieu mah tak. Aral teu muih-muih wae. Arek muih kumaha ieu Jangoni atuh angin kieu. Hayang muih mah tiupan we sakalian atuh. Geus hayung ngilu jeung mang lah. Bersih di ditu nyacar, hayu. Ge dibere eta senal swallow kumang pamelikeun hayu. Ya. Aduh, si Mang kunaon euy. Cih, kakinya. Bang, kunaon Bang? Eta nyelap eta. Suku nyelap. Aduh. Aduh. Mang. Itu paculnya cokot dah, ayo. Bantuan menyetar. Aya ieu emang kontes museup aing. Panas kieu jeung cacing jeung. Engke geus salah cacing urang wajah. Ngireungna seuh. Eta aya tah. Heeh. Dia. Tah, ieu men tingali. Mah nyokot wadahna heula. Gila. Iya, sumuk cacing gagah dewa tuh. Iya, men, sumuk, men. Aya keneh. Ayo, loba tuh. Iya. Ya saya loba sih ngalah deui. Ngalah. Lobakeun semuk cacing. Patuh, Tade. Elo. Oh, belum eta jak kalikeun aing. Bangsat, aing ngolakeun aing deui euy. Saya datang. Tutup. Dia akan cepengan ah. Coba lain dulu kan. Biarlah. Sawah tuh, ayo. Sawah naon? Ojai. Itu di belah ditu. Sok atuh teh tade. Lain, aing dek aktrasi baheula teh apa we keur budak. Kumaha? Cicing kieu tinggalikeun ah. Kadek. Yo. Kunaon deui atuh. Bukan. Aing Saja bapak kawarah meni. Kayaknya nih. Mereka tuh itu baring ojai. adalakeun gede po. Aing gua asa apes-apes teuing grup teh euy. Belah dieu nih. Mang magaduh tanah sakieu ge warisan ti kolot. Ayeuna mah kantun ngamumule we sakieu oge. Keturunan anak incu engke. Bantasannya. Tah ini berisian eta we tah dikut eta. Yuk, Mang kali dieu nya. Tuh di ditu Bray. Ya, dadaheun dah. Jerot teh. Gelagok. Nyalap. Lapcek ieu. Ayo atuh. Balik beberesing ya. Heeh, itu tengah aja jalan butuh dah gara-gara maneh. Ah, saya hiu siapa di sana? Cak aja hiu. Tah kesana tah. Kau atuh ngeperakan ke teh. Oh, aing mah. Tapi ya. Atrasi keur budak teh aya resep pisan gitu teh. Kan bieu mah nyodlah.
Udah kayak bersihkan apa di imah. Coba ya cek wadukan menuju sejarah. Iris euy. Sarua di dieu ge dibanjur. Atuh ieu cek waduk tah sia euy. Heuh. Moal meureun. Tuh adi aing keur naon. Tuh Bang Kawara. Wah, kita mau keur geser-geser wates. Tanah aing nih dijual. Aduh. Kan dibagikeun meureun. Goblok mah kitu. Ayo. Hari lah walangan wae. Eta siana naonan? Wates aing eta mah sia teh. Make jeung digeser-geser eta. Aing apa pisan ta ieu? Tang kacau ieu asalna teh di dieu. Tiba lagi di dia ya. Teu, kusia digeserkeun sok ieu sia keur ngorehan naon dieu. Ya mersihan jukut ya. Keur menyangkut jukut mau apa tuh? Dijual ya. Eureuh aing mah. Da butuh berkawin aing Aing eta. kadua mau mulai. Ah paduli kumaha aing dah hak-hak aing emang Ya sakit teh, aing. kolot warisan ha. Sia ngorojo. Untuk si kau salah.